Lain Pei. Ya Mang. Pei resep teu kana musik. Nya komo atuh Mang kana musik mah. Ari Oboy. Wis nya komo atuh band boy teh ieu. Boy band. Heeh, boy. Band boy na ieu. Bener. Tapi di dinya resep musik oge Nya moal apal sejarah musik euy. Sejarah musik kumaha? Sejarah musik kumaha maksudnya? Kabeh aliran musik teh ternyata karya tukang jahit. Oh, karya tukang kaput maneh teh. Di mana? Penelitian di mana? Emang ke jeung tukang jahit. Sok telaah ku Oboy jeung Empey. Kumaha? Model ieu ya, aliran rock. Sok, aliran rock. Heeh. Oh, papakaian rock awewe teh Mang. Heeh. Karya saha? Tukang kaput. Ah, bener bener bener. Terus aliran musik jazz. Jazz, para gila laki, bener jazz, jazz maksudnya teh. Oh. Karya tukang saha? Tukang kaput. Oh, tina eta bener. Nya. Bener. Terus aliran pop. Oh, pop paragi nu sok dipake ku awewe. Nya. Oh, Lari-lari. oh, oh, Karya saha? Tukang kaput. Heeh. Terus aliran dangdut. Dangdut, dangdut, pakaian dangdut. Ah, Cuk saha, cek saha. Naon? Ganti dekna ku C, karya saha? Ini geulis kieu si Neng teh. Ah, si Akang mah sok kitu. Bisa nembe ninggalan. Neng teh orang dieu, Neng. Sanes Akang orang Arab. Nya nya atuh Akang orang dieu asli. Neng mah lucu aja. Aduh, Neng teh. Neng teh orang dieu ari sepuh aya keneh? Aya Kang, komplit dari mulai nenek, aki, buyut sadayana araya keneh di asli. Atuh berarti Neng teh punya kakak ya? Punya atuh. Punya. Adik punya? Gaduh, Akang gaduh. Ih, ari Neng teh linggihna di palih mana gitu, Neng? Eta Kang, tuh ketinggal palih tonggo sakedik. Oh, biru itunya. Keheula. Cacan kenalan. Ari Neng namanya siapa, Neng? Nami Neng teh Arsya Akang. Arsa naon? Arsya teu kudu nya nanya-nanya wae. Hei. Rat. Heeh, boy. Urang mah euy boga pamajikan teh hebat. Hebat. Aduh, maneh teu ngehesekeun ka urang euy. Kumaha kitu? Heuh pan mangkukna teh manehna menta kutang. Ku urang teu dipangmeulikeun euy. Tuluy. Tah, isukna pamajikan teh leos we ka pipir imah tatangga. Terus balik-balik mawa kutang baseuh opat. Hebat. Tapi yo hebat kana pamajikan uing. Kumaha kumaha tah? Pamajikan uing mah ye. Uing kan boga manuk anu harga 200.000. Oh. Eta mah ku manehna der teh digoreng. Arif mah teh nyarita kieu, Kang, manuk teh cenah urang goreng we nya. Da urang ngasaan daging manuk anu mahal. Kuring teh nya tujuan we. Da kuring teh can oge can pernah ngadahar kumaha rasana manuk goreng manuk anu mahal. Kade deuna pan. Tapi euy, eleh tah gua majikan dewek Nya kumaha gitu? Bahasa dewek harita satahun gawe di Papua. Ari kitu. Pas balik teh euy, pamajikan dewek keureuneuh 8 bulan. Alus Pak RT, hebat, kreatif euy. Pinggir dulu Kang, pinggir dulu, pinggir dulu. Ya Pak. Stop. Apa, Pak? Wilujeng siang kan? Siang Pak. Akang terang kunaon ku abdi beuti. Kunaon kitu Pak? Janten kieu Kang, dina peraturanana, dina undang-undang, sing saha jelema anu mawa kendaraan roda dua ngaliwatan jalan gede ieu kudu make helm. Ah, atuh Pak polisi. Nah, dapan jalan lagi sepi atuh Pak, make kedah nganggo helm sagala. Emangna mun jalan sepi aspal teh hipu. Ari hirupnya. Ongko heotan tapi bari pupuringisan. Bisa kitu euy. Yo. Urang teh keur bingung ya teh. Bingung kunaon oh. Aya nu nagih hutang tapi teu boga duit. Lain euy. Naon atuh? Hayang boga gawe. Boga gawe kumaha Jo? Dinya masuk aya nyaho wae ah. Heeh, lain kuna naon. Urang mah watir we ningali maneh ongkoh heotan tapi bari nyekelan beuteung. Heueuh Jo, urang teh sigana masuk angin. Mata keheotan teh sugan we anginna kaluar.